30 barukan lianti siswa kursus bahasa Inggris gagas ceria Dis discovering English atau waGdi ngadek-deka Bandung TV pikir Mikawano dunia penyiaran lihat kita barukte ngalatih keampmpu dinnyorang komunikasi make bahasa Inggris nalika nyorang interaksi jeng pagawai Bandung TV. Eteta barudak tembong sarungangat naker nalika asup karo hang Studio Bandung TV Eteta baru Dakte mangrua siswa anu kursus bahasa Inggris digas ceria Discovering English atauwak Gdidinana level meteors 2 atau Wasatatajje kelas 5 SD. Dina kunjungan atau field trip Kiwari, eta siswa teh boga kesempatan pikeun mikawanoh dunia penyiaran ngaliwatan interaksi jeng sawatara pagawe Bandung TV. Mangpirang patalekan make bahasa Inggris diajukan ke siswa pikeun mikawanoh sajarah sababaraha program jeng profesi di Bandung TV. Eta kagiatan field trip teh mayang dilakonan luyu kana jejer pangajaranana. Kiwari atas siswa teh ngadeg deg ka Bandung TV kalawan jajar pengajaran The Showbiz World. Barudak tembong sarumanget naker sangkan bisa dialajar langsung di dunia penyiaran tengah latih komunikasi barudak make bahasa Inggris. I am here with having a field trip with my GDE friends that is Gagas Rediscovering English And now our theme is showbiz world. So we are going to the TV studio, so we can know more about how life in a TV studio is. I am doing G G field trip with GDE. What do you feel about this? I feel happy because I can see a lot of things in here. I learn how to communicate there, uh, there and and Lianti kagiatan fieldrip GDIG Boga program Misteri Ga anu mampu ngafasilitasi barudak dikenyorang kagiatan jeng komunikasi jeng jalma di sajumlahing negara make bahasa Inggris Budi Harati Isa Wijaya Bandung TV.